Abah Agrat almarhum di jalur Bapak Kolot kaulat ieu teh jalur Bapak Kolot di jalur Ibu Abah Agrat eta teh akan terus ngawasiatan ka anak-anakna kami nantu jeung sajabana mun magahan ngaji ieu teh ya persyaratanna kudu aya tilu persyaratanna. Hiji persyaratan magahan ngaji teh ya kudu mawa rokok. Jadi kiai teh ya ieu mawa rokok. Eta syarat. Syarat teh pan bah kudu mawa rokok kunaon eta teh? Kieu lamun siakan beuki ngarokok teh ya bejaan ka hate sia nu aya di awak sia teh bisi dikuasai ku setan. Hei hate, hei awak, sia magahan ngaji lain hayang nyaran jang sararokeun lain. Ibadah lillahi ta'ala aing ge tah boga rokok lain kajang eta teh nyaren rokok pan ari haji pendi mah ngahajakeun ngahajakeun mawa rokok mah ngan sabatang doang tek be begitu kanya na oreng eta formalitas doang tos seep manci guanci seep ya rokok mama seep ya tos putar-putar di warung tuh teu aya ya rokok mama. Beuh. Eta mah embahna juri geus kitu. Ayo coba. Kadua, persyaratan magahan ngaji teh kudu mawa duit eta teh. Mawa duit persyaratanna. Jang naon? Kabejaan ka awak. Sia teh ieu magahan ngaji lain jang nyaran amplop lain jang nyaran duit. Sia boga duit geus mantakan lillahi ta'ala aing nyaran deung magahan ngaji lain nyaran duit lantaran aing ge boga duit teh eta jang ngubaran teh kos kitu katiluna mawa sapeda mawa motor mawa kendaraan ulah hayang sok di sohor-sohor bu eta teh dijemput leju di wing di kui serem luar biasa sorono. Tah anu aya hurung-hurungan teh ya. Serem eta teh kan. Masyaallah, geus bae solonong datang ka ditu teh be mun leumpang-leumpang mun boga sapeda naik sapeda. Hartina ulah hayang dihormat-hormat jeung sajabana. Terus be ieu li ilahi kalimatillah muncul agama ke permukaan anu sangat luar biasa. Luhur agama ketika ieu persyaratanna bener rapi luar biasa eta teh lantaran geus bersih hate henteu dikuasai ku setan. Coba lamun hate dikuasai ku setan, ieu bakalna make aturan setan. Maka munculkeun Al-Qur'anul Karim sebagai pembersih hate, sebagai penawar, penawar obat, penawar eta teh hate wasifaul lima fisudur. Iyalah Al-Qur'anul Karim bakal ngajadi obat, bakal ngajadi pembersih kokotor-kokotor anu aya di jero hate.